hoyong dimeriahkeun, hoyong diramekeun nya kanggo acara sawarna. Bilih ti keluarga aya nu bade ngiring kawe kanggo nembangkeun saweranana. Bilih ti keluarga panganten pameget atanapi ti keluarga panganten istri mangga. Ya. Sekedapnya pengantin baik di foto heula buku nikah bagi pada jam-jam. Aya manawi ibu bapak anu bade ngiring kawe. Ya, kanggo warga masyarakat san bapak besan, bapak hajat mah mangga tiasa di panggungnya. Hoyong luasa kanggo ngawurkeun sawerana mangga tiasa di panggung. Iya. Mangga lebih khusus kanggo bapak-bapak kesepuhan tiasa lajeng nampi tuang parantos disahidikeun, mudah-mudahan tiasa katampi kalian kabingahan. Hapuntenna ibu-ibu mah tahan heula. Urang ramekeun ibu, urang meriahkeun dina momen sawer panganten. Kanggo teteh Beger Ayu mangga tiasa kapayun teteh anu gareulis tiasa nyarengan panganten dina saweran pangantenna. Nah, diaturkeun sakali deui ka teteh Beger Ayu sareng teteh Bray Jismi. Iya. Nganggo batik. Iya. Aturan deui ku anu sanes. 1, 2, 3. Iya. Kumaha sararea ibu bapak? Nah, masih keneh lemes ya teh kunaon? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Awas Baraya. Hari ini saya meliput pernikahan di awal bulan Syawal. Ini pengantinnya satu kampung Raya doh. Dadah. Dadah. Nah, di dia ini. Ieu mah Agus Baraya Channel. Ah, lah apa we. Agus Baraya Channel. Ada eta bisi murag da kuena. Majeng kapayun. Ya, siap, siap, siap. Senyum atuh, Om. Senyum. Semoga diaturan ka sadaya keluarga jembar upama kabeh kanggo majeng kapayun. Salajengna bas dikongkoyangkeun mangleka dedeh mangleka asih dikersana Ibu Wahyani ka ingkang mantu Cat Randy Supriyadi. Janji pasini anu diserengan ku niat anu suci, mudah-mudahan disereng oge ku ridho ilahi, kiwari baris kabukti bagi bager kasih hati. Silaturahmi. Salaman. Biasa di tempat nama mas sama bapak. Alhamdulillah, kedua keluarga di kesempatan ini dipertemukan di momen paling berharga di enjing-enjing Abdul Iyati miwah rombongan aparatus rawuh diaturanan kanggo linggih atau calik di tempat nu parantos disayogikan ku sahibul hajat. Ya, alhamdulillah. Haturan wilujeng sumping sekali deui ka sadaya keluarga jembar rupakan pamoga parantos hadir dina aya kesempatan. Alhamdulillah dugi ka aya patepatan kalayan aya dina kasehatan. Salajengna mangga Bapak Ibu dihaturanan kanggo linggih. Tapi calik di tempat nu parantos disayagikeun. Mangga dihaturanan. Mangga ibu bapak tiasa diisi tempat calik anu kosong di payun sebatas rombongan keluarga anu di pengker tiasa menyesuaikan tempat calik anu aya di pengker. Mangga tiasa diisi, tiasa dilebetani lah kursi anu kosong di payun. Sareng kanggo murangkalih Bapak Ibu kanggo sementawis nyangkeun di pangker heula margi keluarga sedatang rombongan. Mangga di payun di tengah masih kan aya kursi anu kosong tiasa ditempatan Bapak Ibu biasa mancang ka payun gitu. Sebatas anu di pengker tiasa menyesuaikan terkait acara anu dilaksanakan karaos kena merna pemanina pertuna khidmatan antara bade ka dieu we langsung kapalih dieu panten janten kanggo rombongan anu banten hantaran tiasa langsung ka palih dieu pantennya ka ibu-ibu DPR. Ah mangga tiasa mancang. Nah, parantos disimboliskeun panginten alhamdulillah salajengna mangga Bapak Ibu anu banten hantaran tanggayanana disanggakeun we kapalihan meja parasmanan. Alhamdulillah parantos disanggakeun disimboliskeun ku kersana Ibu Yati selaku ibu pipanganten pameget ka kersana Ibu Wahyuni selaku ibu pipangantenan istri. Alhamdulillah ngalangkungan alhamdulillah mudah-mudahan janten wasilah dilungsurkeun kabarokahan kanggo urang sadayana tambih-tambih kabarokahan tambih-tambih kasayan kanggo urang sadayana wabil khusus kabarokahan kasayan eta dilungsurkeun dilimpahkeun kanggo pipangantenan sakalih anu sakedap deui bade diistrenan bade ngalaksanakeun akad nikah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salajengna oge mudah-mudahan tiasa janten lagi tiasa janten bakal anu sae tiasa rum Mustajudin baris mandu kencana akad pernikahan sumangga dihaturanan. Salajengna nu baris janten wali kersana Bapak Kusnadi sumangga Bapak dihaturanan. Salajengna nu baris janten saksi ti pihak pipangantenan pamegat kersana Bapak Ustadz Idan Ustadz dihaturanan kapayun deui. Salajengna nu baris janten saksi ti pihak pipangantenan istri kersana Bapak Asep Rahmat. Margi tadi Pak Asep Rahmat aya wagelan panginten mangga tiasa digentos ku kasepuhan sanes mangga. Atas kasep pisan leres Ibu. Kasep bacaan tapi kasep banget. Banget tuh, Masya Allah. Kumaha tegang teu? Pisan. Tegang pisan saurna teh. Biasana panganten pameget sok teu tiasa bobo, wengina tiasa bobo teh. Sakedik. Sakedik bobo tabuh sabaraha? Tabuh tilu. Tabuh tilu. Nuni subuh boga tabuh sabaraha? Tabuh 5, 4.30. 4.30 mung sajam setengah. Kunaon teh tiasa bobo? Ayo neng sareng emut ka calon bojo saurna teh. Itu cenah teh teh Widya atas bobo teh acan cenah. Kontekan teh. Alhamdulillah. Nami calon bojo teh saha bager? Widya Apriani. Terus ibu janten teu lepat alamat. Margi Sawal teh musimna hajatan bilih lepat. Da tetanggi nya mah nya cenah lepat alamat. Engke panggilan kesayanganna naon ah? Bebek. Bade bebek, bade bunda, bade umi, bade mama. Kumaha we? Penting mah manggil dengan panggilan kesayangan. Teh nyebat nami nya, komo nyebat maneh mah atanapi si lain. Aduh. Bade naon ah? Humairah. Oh, Humairah. Sakumaha anu dicontohkeun ku Kanjeng Nabi ya Humairah. Urang doakeun ya Arendi anu bade ngadahup, anu bade ngalaksanakan nikah, anu bade menikahi calon istri mudah-mudahan dipaparinan kagiatan lahir sinareng batin. Sateuacan kana meja akad, aa kedah manggil heula ka sepuh. Mama tiasa ngadegeula. Itu di situ. Mama tiasa ngadegeula, aa tiasa manggil heula ka mama sakedap. Mama nu parantos. Sing mika dada hidang didoakeun ku mama mudah-mudahan sing bagja sing sakinah mawaddah warahmah. Cekap dirangkul dipeluk bager kasep mama hidup. Mama doakeun ieu putra mama anu bade ngampa sagara rumah tangga margi doa ti mama bakal janten penjiat penguat lahir batin sinerang segala rupina. Amin ya Allah. Cekap aa salajengna mayun ka bapak kang selaku wakil di Rama Bapak iya Randy anu bade ngadahulu ka calon bojona mudah-mudahan sing janten keluarga nu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cekap aa dia rangkul dipeluk bager kasih. Insyaallah. Alhamdulillah. Cekap aa salajengna aa tiasa calik di tempat. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi innahu huwal ghafurur rahim. Syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Mudah-mudahan urang sadayana sing aya pangampura ti Allah Subhanahu wa taala angot urang bade ngahalalkeun anu haramnya mudah-mudahan sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak nikahkeun putra tegas Bapak Widi Apriani kalawan angin emas 8 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Widi Apriani binti Bapak Kusnadi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radallahu tabarakan kulli salati rasulillahi ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim sultani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqna waladan sholihan aw sholihatan aliman nafi'an barakan fid dunya wal akhirah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Bismillah wa billah alhamdulillah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kafi bismillahi safi. Bismillahi la yadurru masmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah wal barakah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Anggun Ayu Mempesona yang pada hari ini sudah resmi menyandang status sebagai istri tercinta dari Randy Supriyadi. Penampilan yang sangat spesial, yang sangat mengkilat, yang sangat cantik merupakan persembahan dari make up terbaik kita, Erna Makeup Artist. Untuk musiknya boleh ada. Ya. Inilah dia sang mempelai wanita kita, Widya Apriani, yang sudah dinikahi oleh seorang lelaki yang dengan gagah, dengan segala rasa cinta dan keikhlasannya, Randy Supriyadi menyempurnakan janji sucinya sekaligus menyempurnakan cinta dan kebahagiaannya. Cinta tersebut dijatuhkan kepada seorang perempuan yang paling beruntung pada hari ini, Widya Apriani, yang berpenampilan cantik, anggun, ayu, mempesona. Selanjutnya boleh Teteh maju ke depan. Silakan Teteh untuk maju ke depan terus perlahan menghampiri sang suami tercinta yang sudah menunggu di depan. Ya, alhamdulillah AA di belakang AA sudah hadir sosok perempuan yang sudah menjadi istri AA. AA siap untuk melihat memandangnya? Boleh, silakan untuk berbalik badan dalam hitungan 1, 2, 3. Silakan berbalik badan. Masya Allah. AA di depan AA ada siapa? Istri tercinta yang tadi akan dipanggil dengan panggilan kesayangan Humaira. Teteh di depan. tangannya teh, silakan sungkem dulu, cium tangan dulu kepada sang suami tercinta karena hari ini hari yang sangat bersejarah. Aa Teteh menjadi suami istri. Alhamdulillah. Selanjutnya kening istri tercintanya, jangan sungkan, jangan malu karena sudah halal, sudah sah. Silakan. Untuk sementara terhalang siger, jadi mencium siger. Nanti malam enggak, oke. Boleh silakan dicium dulu terlebih dahulu karena sudah sah, sudah. Masya Allah, tabarakallah. Sudah. Selanjutnya boleh berdiri di samping kanan sang istri tercinta. Teteh digandeng tangan sang suami tercintanya. Masya Allah. Alhamdulillah kedua mempelai sudah dipertemukan di momen yang sangat membahagiakan. Selanjutnya, Aa Teteh, kami persilakan untuk menempati tempat duduk untuk melanjutkan penanganan dokumen dan berkas yang sudah disediakan. Sadaya nu hadir. Kasadaya nu hadir. Abdi. Abdi. Randy. Randy. Nyuhunkeun disaksi. Nyuhunkeun disaksi. Mayar mas kawin. Mayar mas kawin. Ka istri abdi. Ka istri abdi Neng. Saha? Neng Widya Apriani. Ku perhiasan emas. Ku perhiasan emas. 8 gram. 8 gram. Dibayar kontan. Dibayar kontan. Kamu sana. Nampi abdi sok. Ah, we kitu keun atuh nya. Nah. Nampi abdi. Nampi abdi. Dibayar mas kawin. Dibayar mas. Ku caroge abdi. Ku caroge abdi. Aa bebeb. Aa. Jadi ku perhiasan emas 8 gram dibayar kontan. Jazakallahu khairan kasir. Amin ya Allah. Sok sih tanah ya. Ya, sok di bari dipoto atas atas di sunala tangan heula ya sunala. Saha anu sun tangan caroge cawisanana surgana Allah. Amin ya Allah ya Allah. Tadalamian can antel. Alhamdulillah benten si Mangga nuju alit yuswa ti 0 sampai ke 5 tahun pangitanya pasti dihuapan. Ieu nunjukkeun huapan terakhir janten Aa sareng Teteh teu kenging hoyong wae dihuapan ku mama sareng ku bapaknya dina rumah tanggana kedah mandiri sakumaha anu dicontohkeun ku mama. Milik atanapi rezeki anu dikaingkeun ku Aa sareng ku Teteh bade alit bade ageng kedah dituang sarengan nya. Mangga mamah dihuapkeun supados kompak dietang ku abi hiji dua tilu. Bismillahirrahmanirrahim. Dicium teteh apa mamah dicium. Masya Allah sambil dirangkul dipeluk mamah murangkalina. Nah, didoakeun ku doa anu sae dijajah ku restu anu terbaik. Mudah-mudahan hidup duaan engkeun kebahagiaan dunia rauh akhirat sing ageng milik sing jembar parizkian. Amin ya Allah. Dan saya di ketempat cali kalau tadi mama. Bapak mangga dihaturanan. Ya bapak terakhir di bapak selepas bukannya diserang ku restu sareng doa terbaik. Mangga dihuapkeun hiji dua tilu. Bismillahirrahmanirrahim. Dicium ah teteh tangan bapak dicium. Bapak sambil dirangkul dipeluk murangkalihna. Masya Allah. Bra, keramian sing sakinah mawaddah warahmah ya. Alhamdulillah. Cakap bapak atur. Nah, salajengna Aa sareng Teteh dipotong dua mangga. Anu sapotong deui disanggakeun ka bojo kadeudeuhna. Nah, dicepeng ku panangan kanan, panangan kirina saling berpegangan, panangan kirina saling berpegangan. Nah, supados lebih romantis panangan kanan disanggakeun anu parantos panangan nasina. Siap dalam hitungan 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Sasuit. Pahuap-huapna teh keng pas nikah wae, engke pas dina. Ngajalankeun kahirupan sadinten oge kedah romantis, sepiring berdua, segelas berdua, tangtosna sekasong berdua. Salajengna minum panggilnya bilih haus kadetehna. Siap? Masya Allah, kade teh pencet ah, bilih muncrat. Hausnya. Sekedap ibu, sekedap. Apa hiji dugikeun ka tilu nya, engke ditarik bakakak. Pamaina siang mah tarik menarik bakakak. Engke wengi mah benten deui, tarik menarik selimut bake. Anggap wae tarik tamang 17 Agustusan. Engke supamina atos ditarik, diangkat ka luhur, perlihatkan ekspresi ceria ka fotografer terbaik kita sambil berpose terbaik. Siap? Dalam hitungan 1, 2, 3, terus ditarik, diangkat, berikan pose ekspresi terbaik ceria. Oke, alhamdulillah ternyata kengeng. Parantos rumah tangga. Ah, cekerna tangan kirina saling berpegangan deui teteh. Ah. Mungkin di GG ujungannya kedah paantel pangambung, pamit paantel pangambung mah kedah diulang deui soalnya teu lengkap, teu sempurna. Siap di GG paling mana wae bebas. Nu penting mah paantel pangambung aijulnya leresnya. Siap langsung wae hiji dua tilu aw. Cocwi. Acan Randy acan. Sekali deui cenah teteh atuh untuk kaci untuk lami cenah. Sekali deui hiji dua tilu kedah lami atuh. Ah, ditahan dugi ka wengi oge mangga ditahan. Cekap alhamdulillah. Ah, urang kabukan heula tembang sawah. Anyekeun di stop musikna. Bohong asma maha suci. Bismillah ngawitan ibu nyebat asma maha suci. Dipayun sapali panginten Bu ieu keluarga. Dipayun sapali anu ngawurkeunna kepada keluarga dipayun kebagian. Gusti anu maha kawasa maha welas maha asih sembahun urang sadaya lahir tumekaning batin. Langsung ke terakhir supaya cepat. Tah situ mun dicucruk si sawir teh anaki lain ngan saukur beas jeung koneng anu disiksik mangrupi uang rispis tapi silih silih surti. Amin ya rabbal alamin. Sakedap ditahan aja. Mugi Gusti mantayuna dikawitan ku panganten ya. Dikawitan heula ku panganten ibu sakedap. Mangga teteh heula panganten diawurkeun ka pengkar malam hitungan. Siap sakedap sakedap. Anu di panggung sakedap ngantosan heula panganten. Sakedap ditahan, sabar, sabar, sabar. Panganten heula pangantennya. Ayo Jol siap panganten? Siap. Siap sadayana? Dalam hitungan 1. Dikawitan ku panganten ya. 2, 3. Panganten dulu. Awur, awur, mangga. Anu di panggung diawurkeun. Di awur, awur, artosna. Awur, awur. Di awur, awur, wasna. Awur, awur. Di awur awur artosna aya THR acuh panganten ya. Awur awur di awur awur beasna. Awur awur di awur awur artosna. Awur awur di awur awur beasna. Awur awur di awur awur artosna. Awur awur di awur awur beasna. Iya masih kena seueur di awur teras. Awur awur.